Apa ya bagas tarucingan? Naon dan? Jawabnya. Oh, hayu siap. Tapi awas untuk jawab. Salah ya. Naon? Lamun raja maot, anakna bakal jadi naon? Tuh jadi pangeran lah, tuh jadi penerus tahta lah. Lain lah. Di mana-mana. Jadi pewaris. Lain lah. Ya, di mana ke. Sakra naon? Jadi Jadi nu boga kerajaan eta. Lain, termasuk akal lah. Jadi atau jadi penerus tahtanya. Lain Mana-mana lah. ke. Taluk. Moal mungkin jadi tukang kuli mah. Taluk deh. Kuli. Lamun taluk ngomong bae tenang kalau sama bae. Taluk, Taluk. Taluk atuh. Coba. Atau jadi yatim. Yatim. Atau iyalah. Ih. Ah, boleh jawab. Ah, nyai. Apa lawan apa jadi yatim. Sing jadi presiden oge teh. Jadi yatim bae. Jadi yatim memang bener serius. Terus lo kena. Nah, bisa. Oke, siap. Kuda anak anu paling so sweet. Kuda. Kuda anak paling so sweet. Moal nyaho ya, moal nyaho. Emang aya kuda so sweet. Atuh aya. Kuda naon nah? Eh, taluk. Kuda ireng. Kan. Kebo. Kuda nil. Lain. Nek, taluk. Kuda ireng tadi salah. Salah lain. Kuda anu so sweet. Kuda naon so sweet. Emang aya kuda so sweet? Aya, taluk. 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 Ku dampingi dirimu sampai ke Wah, pelaminan. Apa mau kata bos, kata-kata aja Kamu dengan Ih, ku dampingi dirimu sampai ke pelaminan. Anjay, boleh Mas Jah ulang tahun. Kebo tos datang, sapi tos datang, orai tos datang, kelinci tos datang. Tinggal ti tinggi deui nu can datang. Naon sebabna? Kuda sieun karibat beun sukuna. Lain lah, lain. Naon? Nah, atuh. Itu nama si gajah itu ulang tahun. Gajah ulang tahun nu kabeh tos datang tuh. Tapi si tinggi ketinggalan. Nya iwal ti tinggi deui. Kuda karagok sukuna loba meureun. Lain kabeh. Karena ti tinggi lempang lila. Wah, salah. Karena sebab Sebab naon? Lupa lah. Oh, taluk lah, taluk lah, hese eta mah. Ih, perang aku taluk. Sebab ti tinggi sukuna loba jadi make sepatu lila. Apal sato. Apal sato. Sato. Monyet naik ka Monas. Monyet naik ka Monas. Monyet naik ka Monas. Tinggal naon lah. Tinggal bohong lah. Monyet naik ka Monas, tinggal naon lah. Nah, kadang-kadang pasti tinggal tapakna nya. Ah, pasti siap. nage. Ah, pasti pasti tinggal tapakna. Tapakna kotor. Budak mah monyet punya pakai sendal. Salah. Tinggal naonna? Monyet naik tinggal. Tinggal naonna ya? Tinggal bohong na lain. Tinggal tapakna meureun. Oh, nya aya ge nya ada monyet teu make sendal. Oh, udah. Maroy. Sok lah, aja nih. Pengelehan, stok banyak stok. Monyet naik ka Monas tinggal turunna. Iya tuh. Heuh, nya emang ge nya turun kumaha batur? Naik wae turun henteu. Salah bang ya. Oke. Lauk, lauk naon naon bisa hibar? Lauk, lauk naon bisa hibar? Sok. Emang lauk kayak jang-jangan? Atuh sok geura. Oh, lain laonnya. Oh, ah, nila. Popo ingat. Lain. Nila. Lauk, lauk naon anu bisa hibar? Nya eta. Bujair. Lain bujair sok hibar kitu. Wah. Lah. Pasti serolet. Lain. Taluk. Serolet kumaha? Serolet anu kurang usep teh kamari. Lain. Taluk. Nah, emasnya. Lain. Lauk, lauk emas bisa hibar. Gurame mah. Lain. Kedeng lauk lauk naon bisa. Patin. Penyanyi. Oh, patin. Itu lauk. Lain. Lauk, lauk, lauk Indosiar. Apa ada iklan lo? Sok. Oh, Indosiar. Indosiar. Saya. Bener-bener anu. Beneran ya. Sok enak Roy, nu ganteng. Iya. Batu, batu naon eueuh dicai? Batu, batu naon eueuh dicai? Batu katalum, katalampa. Lampa. Batu katalampa. Emang aya cadas. Lain. Nu eueuh dicai anu eueuh dicai. Eueuh dicai. Anu tuh sok we. Batu nisan. Ah, batu nisan. Salah. Ah, salah benernya. Batu naon? Batu tulis. Batu naon ya? Batu Karang Taruna. Ah, salah deui. Tapak. Salah. Batu naon? Ah, taluka, taluka, taluka. Atuh batu garing. Aduh ge lamun anu cai mah baseuh kabeh teh. Jadi garing. Batu garing gitu. Batu garing mun aya di cai jadi baseuh. Kumaha kieu batu gali. Hargai. Pak karampa dijeuleu teu kajeuleu. Halimun. Salah. Kabut talin kabut. Eta halimun. Oh, halimun. Dirampa, Dirampa kacabak. Dicabak kacabak. Tapi teu kajeuleu. Pocong. Salah. Kuntilanak. Cai. Salah. Sinder bolong. Salah. Cinderella. Sendal jepit. Eta mah kajeuleu. Ih, anu bodas kacabak ieu mah. Dirampa karampa, tapi teu bisa dijeuleu. Gitu. Lain. Emang itu kajeuleu henteu. Heuh nya bener. Karampa henteu henteu. Kan ieu mah kajeuleu tapi teu karampa. Kajeuleu. Tas pocong balik makhluk halusnya. Lain. Itu soalnya Anu aya di diri urang we. Naon lah. Henteu. Tuh sok lah. Tadi ngelehan. Ngelehan, ngelehan. Ngelehan. Orang dalam. Ceuli. Ceuli. Karampa kan? Tapi teu kajeuleu tuh. Ayo. Bener Bang Elwa. Kalau Bang. Oke. Oh, pakai cermin bisa nya. Oke, Bisa. Bisa bisa lah. Orang hiji deui ya. Roy, geura Roy. Ayo kene cek ya, kene. Oh, ayo kene, ayo kene. Oke, siap, siap. Naon bedana kangkung jeung onta? Jelas beda lah, kangkung mah tanaman, onta mah hewan. Oh, Lain, lain. Kangkung mah di Mesir, onta mah di bumi aya sih. Pacak lain. Gimana ya? Ai kangkung, kangkung jeung onta ayo. Tanaman. Aduh kangkung mah Tanaman, tanaman. Bener, emang kangkung tanaman. Tapi naon bedana jeung onta? Nyaho. Kangkung mau terbuka pikiran, onta mau boga pikiran. Salah. Ah. Nah. Aduh, naon nya? Lalu Tahu tahu lah, sok lah, sok lah. Bedana onta jeung kangkung. Kangkung. Onta di Arab, kangkung di urang. Astagfirullah. Ih, Roy, keur muludan. Mangga di sana. Siap. Jadi lah. Yo, ulang boganya. Ini lagi ulang ya. Naon sebabna anak ucing jeung anak anjing sok raribut. Emang sedih itu eta mah kitu. Karena nurutan Tom and Jerry. Salah. Tom and Jerry nurutan eta. Oh, Dibalik. Naon naon sababna ucing? Ya anjing, anak-anak ucing Anak ucing. jeung anak anjing. Anak ucing jeung anak anjing ya benar. Sok raribut. Beda beda ieu lah, beda jenis hewan. Beda gen. Teu akur. Beda gen sanes lah. Nah. Atulah, ngaranna ge anak-anak wajar lah orang. Oh, lamun lamun bener, oh, biar Atuh mah anak-anak. Atuh namanya juga anak-anak ya kan. Nah, Alvin ya. Iya, kan ada anak-anak, kan. Wajar, wajar anak-anak. Ah, Alvin. Tahu tahu non paling bau, paling bau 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 na. Tahu buruk. Lah, Ah, tahu bulat. Lain. Tahu emang. Tahu. Tahu naon anu paling buruk? Bau, paling bau bau na. Kabehnya tahu tahu crispy. Ah, nyawa aja. Tahu bulat. Tahu ieu mah tahu paling bau bau na, tahu. Tahu paling bau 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 na nya. Tahu buruk paling nya. Lain. Tahu basi. Lain. Hayo keur. Tahu, oh tahu lah berapa? Tahu. Tahu. Pasrah. Tahu. Pasrah. Oh, Tahu untuk Roy. Nah, nah, Tahu untuk Roy. Ieu mah coba, arah coba. Aduh. Manuk naon anu sikapna kos jelema. Manuk, Manuk wari. naon? Lain. Manuk dadali. Lain. Cangkurileung. Lain. Manuk Piit. Lain. gak reja. Lain. Kareja. Lain. Manuk naon anu? Anu bisa nyaruan jelema. Sayran Manuk gunting. japati. Lain ya. Ya, oh, hese manuk mah. Heueuh naonnya? Nyaonya. Bang, arek nanya. Nanya eta teh bieu. Heeh. Oh, nanya. Oh, Manuk naon? Kadenge bauna. lu kata apa? Manuk kutilang. Ulang. Moal kapikiran datang ka botak oge moal. Susah, lain insinyur. Manuk kutilang. Dan soalnya teh manuk eta mah apa polisi teh nya bisa ngilang. Sakitu we video tatarucingan dina danget ayeuna. Hatur nuhun, tong hilap Like, komen, Subscribe. Salam Sunda, Sampurasun.